ka marana ya? Oke, balikna. Orang main FF mah. Udah FF. Tenang lagi Iya, ya. Eh, assalamualaikum Eh, barudak. mana, Di? Eh, ah, kamarana wae ieu. Anjay. Moal balik. Di luar masih FF. Urang kamari balik euy. Ka imah saya teh papanggih jeung jurig bae. Di mana ya sih? Panya urang teh awewe geulis ari pas ditingali teh. Anjing, sukuna ngapung cok pokona mah jeung awak-awakna ah kabeh usuk. Lah, ieu diukna sategenan ngobrolna sategenan diuk atuh. Lah, nu bener ya teh. Sade ah Ini eta cek si Mang Ingrid teh cenah. Neng itu lihat enggak cenah nya. Ih, iya lihat cenah. Pokoknya si aya nu nolong sieun. Itu naon tuh? Eh kena naon? Eh, kena naon? Keur narongkrong we kamari teh ngabahas heuh urang. Oh, tadi paruasa teu. Paruasa tuh. Oh, marokel emang mah mokel. Itu tara eh. Waduh ah. Aneh, nu sok mokel. Naon naon? Eh, kamar Marana rek kamarana bang. Itu tuh nek ka itu Emang teu sieun? Teu atuh. Tuh lah narongkrong we tuh dieu. Aya naon atuh nek naon? Orang nyeritakeun mistis. Naon atuh aya naon? Tadi tadi orang. Kamari teh urang heueuh pas keur balik pokona mah ah diudag teh ku awewe geulis pokona mah sugan teh heueuh awewe pas ditingali teh awakna teh ngapung. Wah, itu nu bener. Kan cuy ah aslian pokona mah anjay. Asli. Eta pas keur urang ngalewat kuburannya jam 10, jam 10 peuting. Berang keneh eta mah. Atuh ngaranna jurig mah moal apal meureun datangna jam baraha. Kan aya nama dicangcang bulan puasa. Oh, nya sok Rela bingung aing mah. Pan, Pan hari mana kunaon? Pan tong ulang-ulang atuh ah. Ah, Mah. Pan, esa Ipan. Pan istighfar. Pan, pan, pan kunaon pan? Pan? Ah, eta mah gara-gara si Ani. Ah, ini ieu mah moal balik euy. Terus mana goroan Pak Ustad burukeun. Ah, urang mah rek balik Balik ah sieun teu jadi Di lopong balik. Pan kumaha ieu? Ini kudu ka Pak Ustad ieu mah. Pak Ustad, Ustad, Pak Ustad, Pak Ustad. Eh, aya naon eta teh? Eta aya goroan kitu gitu. Ya, aya naon? Itu bantuan nih, Pak Ustad. Itu bantuan babaturan urang kasurupan. Oh, ayo ayo atuh. Eh, di mana di mana? Jadi itu di pos atuh. Hah? Kumaha? Wah, ya, Pak Ustad. Babaturan aing nang pos sarengna kumaha? Baru bawa eh Pan, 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 pan. Eh, aing Pak Ustad di atuh mana atuh astagfirullahaladzim. Pak Ustad teh ah. Mana atuh aing. Euy, geus jadi ieu mah atuh ki goroan Ustad lagi lumpat ki. Astagfirullahaladzim, pan. Pan. Itu Di mana? Di mana? kita kita. Pan buru atuh ieu. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana mana? Hah? Di mana? Di kulon. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina Allahumma Allahumma pagaya gaya iraha kapata. Ya. Udah, udah. Udah, udah. Yang tadi ngebaca naon mana? Doa eta doa. Daharnya. Pantesan Ah, si eta mah wawadulan meureun nya nusnya. Balik ah. Mana Hanas mabok mah, ieu hanas mah urang dicarekan ku barudak awewe heuh. Ah, Aing capek-capek ini yang Pak Ustad ah mau balik ah balik ah balik ah. balik, urang balik. Aduh, ya, wih. Mana teh aing tergerdar itu ngeganggu wae ari nyawa wawadulan kieu masuk aneh-aneh wae itu Ada aing teh niat ngecerek prank nah jadi aing dicarekan aing teh. Tipu pegawai teh.